Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui sareng mangkince. Alhamdulillah kanggo dinten ayeuna tiasa napangan deui. Satacana dipedar ieu cariyos simkuring nganuhunkeun kana tos like, komen sareng subscribe-na nya hatur nuhun. Atuh di mana wae ayana mugia dipaparinan kasehatan sareng digampilkeun dina milari rezekina amin. Masih nyarioskeun jimat panglaris bagian ka salapannya ye karya Ibu Enok. Kumaha lajengna ieu cariyos mangga urang kawitan. Kang Oding elek sekeng wae tadaek sare batur mah geus tibra sarena. Ari manehna mah kieu salah kitu salah asa hese dipeuremkeun teu karasa waktu geus waju. Kajanari gede es tuning Kang Oding teh teu daek peureum antukna mah las wae kasarean. Mangsana batur geus haudang Kang Oding sapeupeting teu daek peureum antukna mah kabeuranganna. Kuragiru manehna kacai biasa basa nempo batur geus saged rek digawe terus wae Kang Oding nyamperkeun baturna teu kabujeng ngopi-ngopi acan cenah hudangna kabeurangan digawe jiga nu hulia kusabab kurang sare. Keur petingna deui si Uned nu jadi mandor ukur nempo ti anggangan wae. Noh dadah teuing ding maneh teh pastinya mikiran bae hayang usaha kana dagang kot ka teu sumanget kitu digawena oge keur entes si Uned kituna gogodeg nempokeun si Oding barang keur jongjon nempo jelema nu keur digawe. Terus wae HP disada aya telepon ti bosna ngabejaan bakal aya kiriman material ti kantor sanggeus narima. Gancang si Uned indit ka jalan cung si Uned culang cileung neangan tempat numerna keur ngiuhan celek manehna tiuk dihandapeun tanggal mahoni anu hieum. Jongjon nyoo kana HP sabari nangtung nungguan mobil truk anu muat batu kali datang. Kenaheun euy di dieu teh. Nis di dieu maduh keur mah hareudang kieu sagar bener ya. Pokna si Uned ngomong sorangan bari luak liuk. Barang keur kitu aya saurang bapak-bapak tengah tuh keur nangtung dina tangkal keur nuar tangkal cawu. Nya sahanya aki-aki teh nu gata deuh kitu nya teh. Nya geus kitu mah jung bae hudang panasaran ka aki-aki nu keur nuar tangkal cawu harita. Punten Pak, punten. Aya naon Jang, aya naon? Punten abdi teh bade tumaros. Bapak teh anu gadut anu kosong di dieu sanes. Mohon naon kitu Jang, aya naon? Sanes, taneuhna bade dibangun kitu, Aki. Henteu, bade diberesan wae supaya caraang Jang, raresik kan tampona apan. Mohon atuh Pak, Aki sae. Tadi kontrakeun kitu taneuhna. Dikontrakeun ka saha Jang? Taya nu minat geuning di dieu mah. Piraku tanya mah. Ari bade mah kalaresan we, rerencangan nuju milari lahan. Lahan kangge usaha.
hoyong usaha cenah kana warung sangu. Manawi Bapak bade disewakeun we lahana kitu maksud abdi teh Pak. Hempek wae. Ari aya nu minat mah. Cirining aya penghasilan euy. Unggal bulana meureun. Cek bapak eta teh. Sae atuh. Nya di mana rorompok Bapak teh atuh? Caket yang. Tipali dieu mah taroskeun we ka wargi. Rorompokna Pak Jahuri. Tos arapaleun ka Bapa mah sadayana oge. Mohon ari kitu mah kin ku kuring dibejakeun nya karerecangan kuring. Manawi atuh ieu mah minat keneh. Cek si Uned katara bangun manehna. Atoh bisa nulungan sobatna. Atuh enya Bapak teh bade uyi. Bilih bade karo rompok mah hempek wae nya. Da Bapak mah tara ka mamana ieu. Cek lalaki tengah tubuh kituna. Akuna cenah ngaran Juhri. Muhun Bapak Juhri nya. Ya mangga Pak. Hatur nuhun Pak nya. Hatur nuhun. Eta lalaki teh terus bae indit sabari monggok cau kana jero karung. Sanggeus kitu si Uned lempang deui ka tempat mimiti. Manehna ngiuhan tepati lila. Nya mobil truk anu muat batu kali teh datang. Terus si Uned ngarahkeun ka supirna turunkeun batu di palebah mana cenah. Salse nuruteun batu kali kelenyeng mobil indit deui kurunyung mobil nu hiji deui datang. Dugi ka aya 5 mobil nu muat batu kali. Sanggeus salse si Uned gancang mere laporan ka bosna. Nya di tempat pagawean harita si Oding ngarasa lalungse digawe sabari heuai wae ti tadi. Teu kuat cenah kutunduh bareng waktu geus maju ka manceran harita Oding teh ripuh kutunduh. Antukna mah batur mah ngaso, ari manehna mah ngagoler. Handapeun tangkal caringin nu sejenna mah taya anu aya nu indit ka warung. Si Oding mi HP wae cenah. Sabab geus teu kuat tunduh. Nya si Uned di tadi aya di sabrang jalan manehna terus lumpang. Muru ka warung si Sudin kasampak di jero warung keur antri antukna mah hoream. Kudu milu ngantri mah keun cenangke wae pandeuri mun geus rada rine. Nya si Uned terus kitu mah langkahna rek mulu wae ka pagaweanana. Kasampak aya sabaraha urang nu dariuk. Aya nu keur ngahunjar sagala, nu keur ngagoler oge aya. Geuning si Oding keur ngagoler di dinya. Kerentes hate si Uned kituna teh lempang ngadeukeutan ka si Oding. Ding, udang atuh. Nah, maneh teh sare di dieu. Maneh teh hareeng teu Ding? Hareeng. Tundo nedo. Tundo goreng teh. Ari maneh mah kalatibra sare teh. Kunaon atuh? Nempo si Oding kitu. Bangun anu teu ngeunaheun jigana mah meureun nyeri awak. Uned teu wani ngahudangkeun deui kituna gek giuk gigireun Oding. Sabari nyoo HP jol datang saurang nu mawa kantong keresek hideung. Bangun nu berat di jingna. Naon eta teh euy? Asa berat-berat teuing maneh teh mawa naon ya? Mawa kueh lain.
Oh, sangu Kang, sangu do, geus teu kuat lapar kuring teh. Nah, kot loba kitu. Anu saha wae ieu teh? Tah nu mi HP biasa we atulah kitu dah kuring mah ya. Paingan atuh, beli loba-loba kitu. Kang Oding ieu sanguna tuh, lain molor wae sia teh, udang ieu. Keun atuh. Ninyakeun heula we, ke ku kuring we nya. Tuna heula we kikireunana kitu tah. Cek si Uned ngarasa karunya kituna kasih Oding keur tibra sare. Nya sanggeus menang hancamah. Si Oding ngagigisik berai bentak harita. Korejat manehna ngorejat bisi ka bablasan sarena. Aya maneh geuning Ned hampuranya hampura duh tunduh kuring teh tunduh pisan. Namun hudang atuh. Sanggup bisi kaburu bekah yeuh, tengeunah bekah teh. Cek si Uned sabari ngareret kana bungkus plastik hideung. Tunduh pisan ya, duh. Can ngopi ya, tisuk. Maneh moal dahar kitu Ned. Keke lah, acan ka warung euy, ke wae sok-sok maneh we atuh. Mayunan atuh kieu carana mah. Sok we ka dinya. Ulah sok sare teuing nya atuh. Dahar cing seumeuh. Brak bungkus sangu dibuka. Eusina biasa wae goreng endog jeung reg tempe sambal digigir. Ari maneh euy, Deng. Teu bosan maneh teh dahar. Unggal dahar teh deungeuna, eta deui maneh mah tuh. Kali-kali mah anu ngeunah atuh dahar teh euy. Sakieu mah lumayan. Uing teh yeuh bisa dahar jeung deungeuna. Di lembur mah duka teuing pamajikan teh jeung budak dahar naon atuh. Duka dahar, duka henteu. Kadenge sorana dumareuda nahan piceurikeun kituna. Inget meureun ka anak jeung rubiah di lembur geus apal kumaha sapapoe nu kurang kana barang dahar. Ari maneh heuh na kitu mah kuring ngarti. Nah, atuh kamari tadi kirim duitna ka lembur. Pasti pamajikan teh ngarep-ngarep. Nya capikir mah kumaha deui ngan kewe atuh sakalian nya minggu hareup meh rada gede ngirimna sakalian hayang balik hayang badami jeung si Oning. Lamun jadi mah usaha kana dagangna euy hayang dagang kuring teh. Oh, kitu maneh teh nya. Yakin maneh hayang usaha kana dagang euy. Ding. Lah, ya bener atuh. Rek di mana ya tempatna kuring teh anu dituduhkeun ku si Sudin. Kumaha atuh pandeng direbut ku batur ieu teh. Bingung euy. Ai dagang mah hayang urang teh, hayang Ned. Maksudna kumaha ieu teh? Kumaha euy? Apan lapak lain? Apan lapak lain aya di dinya wae meureun nya. Ieu teh kumaha euy bingung. Tenang masalah lapak mah tenang. Tadi teh urang papangi euy di ditu tuh. Di deket batu anu ngunggul aya kebon cau sadapuran euy. Apan bisa di dinya oge euy, bisa. Malah leuwih deket di dinya euy. Leukeut di dinya mah. Cek si Uned kituna sabari tutunjuk kana kebon cau bogana pajuhri. Bisa wae. Tiga nu hayang si Oding panane teh. Warius dewek mah. Naon ngabobohong.
urang mah apal sok heureuy wae hoream urang mah Kieu yo. Salse digawe. atuh agul Ari maneh di mejaan teh terpercaya euy. Geus ayeuna mah lah kumaha cek uing wae. Ke sonten urang nyaba ka ditu. kamana nu bener Geus kewe lah gampang atuh. Naik moal maneh. atuh ada kitu mah kumangke wae si unit daek balaka kituna sanajan oding nalek nanyaan angger terbuka Rusia antukna oding ngahuapkeun deui sangu meni merawal bakating ku keheul kasih uned Ari si uned mah ngeukeui jeung serikeun oding kituna nuker samutut harita Ulah sok ambek atuh euy ding. Ulah sok ambeknya. si oding geus kitu mah indit ninggalkeun si uned nuker calawak harita bangun nu daria naker gancang si oding nyamperkeun batur nurek digawe sanggeus si oding digawe mah jung si uned hudang rek ka warung si Sudin singketna carita waktu geus sareupna si oding karek nyalse mandi si uned geus saged dangdan rapih nungguan si oding dihareupeun bedeng tumpak sikil bari nyoo HP erek ngajak ka mana tuh ka urang milu moal milu ngatu di lembur Kadeng ulah geru euy. Hayu mangkat deuleu hayu. Bisi kaburu peuting keh bahaya euy. si oding tenembalan wae terus nuturkeun si oned leumpang gek duanana naik kana motor si uned bari dibere fasilitas motor ti bosna paranti indit kaditu kadieu sapapanjang jalan oding mah taloba Ari maneh kunaon ya? Samputut wae jika tutut goreng kitu patut euy. Ulah sok kitu atuh. Geuleuh ningali lagi euy. pokna si uned tumanya nempo banget si oding kana kaca spion harita tenan naon hoream wae tudah arek ngomong ka maneh angger ditanya teh kitu tewak ca maneh mah Maneh kos budak maneh mading. Kieu ya. Keur beurang teh nya barabat si uned cumarita bakca balaka dimimiti panggih pajupri jeung naon nunggeus dibadamikeun jeung pajuhri harita ditetek taya nuka liwat nya akhirna uned mungkas kana obrolan nana tah jadi kitu euy. Ding mangkana yo. Ayeuna maneh diajak ku urang ka imahna meh apal ari geus cocog mah dina hargana teh langkung. Kumaha cek maneh rek tulus atawa henteu usaha dagang. Uing mah yo mung bisa nulungan sakitu ka maneh. cek si uned ngabejer beaskeun oh gitunya jadi maneh rek mawa uing kaba anu bogatan jang lahan uing dagang euy ned Heeh, ari maneh bener mah
hayang usaha kana dagang ba euy. Nya nuhun Ned, nuhun nya duh. Ari kitu mah sugan teh rek ngajak ka Imah Randa maneh teh. Mun kitu mah rek balik deui aya ka Imah Randa mah. Ari maneh Bungah deui atuh urang teh yeuh. Geus kaimplang bae duh. Banget pamajikan uing. Pasti ieu mah si Oning amun dibawa nyaba ka kota. Tuda kued beungeutna ayeuna mah marah mai atoh kacida nya kitu meureun hayang nyu gemakeun pamajikan. Timbang imut kita si Odeng kitu, si Oding kitu. Karena jalan gang kasampak imahna pagi. Jang punten jajangnya. Manehna ros, ari rorompokna Pak Juri palih mana? Apa Haji Juri? Eta Kang, terus wae lempangnya. Keke aya musola di ditu. Tah gegereunana anu cetna kulawu. Nya, cetna kulawu Mang. Mohon jajangnya, nuhun. Gelenyeng motor indit deui didinya. Rek muru imah nu dituduhkeun ku budak tadi telila geus nyampak aya musola reg motor terus eureun. Har, nah eureun di dieu atuh Din. Ned, pan di ditu imahna cek si Oding bari nunjuk ka imah hiji. Kahiji imah anu pulas cet ku lau. Nah, ari maneh tekan tempo eta hareupeun teh naon deuleu? Naon cenah naon itu? Musola. Nah, tekan tempo loba jelema nu keur ngawirid, piraku rek diliwat bae mah yeuh. Ngagandengan batur atuh. Kudu sopan euy, kudu sopan. Kitu heueuh nya poho. Boro turun, piraku rek dituntun mah tuh. Maneh nyeplak dina luhur motor mah euy. Boro atuh turun heula. Poho euy, poho atuh hampura wae. Tembal si Oding kituna bari nyerengeh ka Uned. Nya motor teh ditungtun beh teu ngagandengan jamaah di musola si Uned ngareret ka jero musola asa wawuh ka aki nu jadi imam. Motor terus diparkirkeun di gigir jalan hareupeun pager imah Pak Haji Juhri gek duanana nagog deket motor. Nah atuh Neng, Ned teu uluk salam atuh, uluk salam heula. Kek heula tuh, tingali Pak Juprina ge aya di musola. Oh nya atuh tungguan heula nya atuh sakedeng mah. Matak wing cicing oge, rek nungguan di dieu. Nya geus kitu mah teu pati lila jalema nu tos ngalaksanakeun salat rengse. Keluar saurang ti jero musola ditungguan nepi ka jamaah panungtungna karek hol Pak Juhri keluar ti musola sabari nu tupan pager musola. Barang karek ngalengkah rek mengkol ka imahna Pak Juhri ngarandeg bangun neurewas nempo aya jua lalaki kena ragog di hareupeun lawang pager imahna. Astagfirullahaladzim. Nya si Oding ngareret ka si Uned kituna bari ngajenghok. Kunaon tadi Ned cenah Ned kunaon?
Kunaon cenah kunaon ya? Kieu ya. Assalamualaikum Pak Haji. Assalamualaikum. Jul nangtung Uned sabari ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman kituna. Waalaikumsalam Jang. Tembal Pak Haji Juhri sabari nampanan leungeun Uned bangun nu aya. Kabingung Pak Haji semu rungaringe sabab teu apal jelema nu datang jung si Oding nuturkeun Uned. Kituna nyalam ka Pak Haji Juhri. Punten Pak Haji, ya kuring. Anu keur beurang teh ngobrol sareng Pak Haji di kebon. Mohon, mangga atuh kalabat ujang. Cek Pak Haji kituna ngajak si Uned jeung Oding asup ka pakarangan imahna. Sorolok, lawang pagar besi disorolokeun ka gigir. Bray pantona muka kabeh. Lebatkeun wae Jang motorna nya. Kana pakarangan bisi ngahalangan anu liwat. Mohon Pak, mohon. Terus motor diparkirkeun. Pak Haji geus miheulaan lempang ka teras imah. Sakantenan tutupkeun deui pagerna Jang. Bisi aya nu ngorek nya gancang lawang pagar ku si Oding ditutupkeun terus duanana lempang ka teras. Hayu wang kalebet atuh. Mohon Pak Haji, mohon. Sanggeus dititah diuk guk gek duanana. Pak Haji semu ngagorowok ngageroan kama pamajikan nana. Mah aya tamu ye kabantun cai kopi sareng opieuna nanya. Mohon sakadap antosannya. Jol saurang awewe umurna 40 tahunan keluar ti imah. Saanggeus nembalan pamajikanna terus wae tumanya kasih Uned. Hapuntennya ieu teh sareng saha nami ujang teh. Bapa mah sok babari hilap. Maklum atuh datos sepuh. Tasamios lios Pak, tasamios. Kuring mah Uned anu meurang tadi pamprok di kebon. Anu naroskeun kebon Bapak. Bade disewakeun atawi teu. Tah iya Pak, nenencangan kuring anu milari taneuh pikeun usaha ngamarungna. Cek si Uned langsung pok wae ngomong tujuanana datang tatamu kadinya sabari ngawanohkeun Oding ka Pak Haji. Bareng kor uplek ngawangkong jol datang saurang awewe kituna mawa cikopi jeung opieunana dina baki. Aya tatamu sing horengnya manawi teh saha ieu. Cek eta awewe tetela geningan pamajikanna Pak Haji kituna srog cikopi ditunda dina luhur meja. Ned eta gening pamajikan Pak Haji teh geulis keneh nya. Jiga mimih Laila atuh geulis pisan nya. Duh kumaha ieu teh deh waktona seep ieu teh. Aduh waktosna cenah kabujang seep ieu. Insyaallah enjing atanapi pagetot tiasa dilajengkeun deui. Dina seri ka 10-nya mangking ce ngaturkeun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ca